Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gusti doaku sebagai nabi sadaya mudah-mudahan anu ngawalar salam simkuring mugia Gusti lunaskeun hutangna. Gusti doaku jadi malebah dia mah hutang pagede-gede sora deg lunas mal kira-kira ku sora mikir atuh tinggal mbak bayar. Mudah-mudahan kalau ibu sadaya nu hempang berbayar sadia patempatan Gusti dibaci sarukalitang mulyana sing diangkat derajat takwa Allah Subhanahu wa taala. Kalaya mudah-mudahan kalau ibu sing para Kristina tapi tina balaina mudah-mudahan sing lungsur langsar karena segala usaha buat yakin amalan abdi sadaya dina isah tiasa silaturahim dina ieu haflah anu kalintang mulyana anu dibimbing ku kersana Ustaz Saiful. Mugi aya sing aya dina sagala rupana cita-citana tumujud. Amin blengok. Amin. Tuh, ieu kosnya tidak dia atuh sakalian atuh. Hai Gusti, nuhun. Buat kakek dikirimin kieu. Allah gerjaman kiwari majaman kirimin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kulan mikir we atuh bisa ya taplak meja, bisa ya meja berarti kudu aya. Ibu jalanan ieu teh masih kene seueur mubalik. Sim kurimah moal mukarimah narek nuturkeun anu ti payung kan sim kurimah daun tetap ka dieu teh silaturahim ka kersana. Anu kabeh hormat ais pangampi ieu wewengkon pikawit RT RW. Kepala desa ya. Di mana? Di aya RT aya bagja sia teh hirup teh mana bagjana hirup jadi RT naon sababna tanpa ada seorang RT jangan berharap Pak Jokowi akan bisa tahu bagaimana tindak tanduk di bawah Kesatuan Negara Republik Indonesia. Betul? Hidup RT. Cicing teh di aing ngomongnya RT. RT. Jadi lamun aya nu geuring datang ka saha? Lamun aya nu kasurupan datang ka saha? Lamun aya nu hamil datang ka saha? Pemerintah si RT bagian hamilan tuh ya tuh. Mata RT mah alus nage eueuh nu aya mah goreng. Tunggu zaman BLT heuh Pak RT. Masya Allah kuat kacirina RT. Tapi kabeak dengkak dicarikan keluarga masyarakat Aisyah RT teu neueuh aing sangsara. Teu kabagian Masya Allah, eka jelema teh hayang sangsara, hayang beunghar. Lamun hayang beunghar tong arep-arep biasa raskin. Hayang teh di dieu. Astagfirullah. Hayang. Nu kabiatu rais pangapi ieu wewengkon sadayana punten hiji-hiji kusin kuring. Didoakeun lahir batin sing bagja dunya rauh akhirat amin. Oke
oke para pimpinan daerah, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, sadayana kum, sadayana mudah-mudahan anjeunna sadayana sing aya dina rahmatna Allah. Tugasna senantiasa dilindungi ku Allah. Dina geuning tugas di negara katut bangsa rauh agamana. Amin. Bil khusus kersana IAA. Oke. AA Saiful pimpinan ieu majlis zikir manakib. Ini kalau saya doakeun urang teh mudah-mudahan AA sing aya dina sagala rahmatna Allah tinakanan kana sagala cita-citana. Amin. Mudah-mudahan AA sing ditambih-tambih barokahna. Amin. Ieu majlis sing langkung ageng. Amin. Aing datang cai. Nuhun pangarsa. Bagja jajan gareng gawe geus aya sorong jai. Alona belakok barang anu carincing ai tadi hayo giliran aing ajaran naon. Aing sadeunga. Baik ieu bahasana baik. Teu ambek, teu mewah. Mal bakalan iya dong. Baru sekarang woi naon dia baru sekarang lu kebiatur jual pada nulis tanda kersana mangparindai aksi itu dah kita mau balik kondang uing malai mau balik kondang mata di kendangan namun aing mau balik kondang di kendangan. Masya Allah ya. Oke kangen sana pun dulur mangohan aduh kalintang kasep nangalan bareng koneng bohong serius mangohan itu kasep lir ibarat Arjuna. Ya Allah ya lain fitnah asli gitu loh beneran guys. Cius mangohang itu kasep naon sababna apa Allah ciptakan manusia jelas tidak bentuk anu sakai itu saya lamun kuring ngahina mangohang goreng patut berarti kuring ngahina nu ngaudamelna arti belakang siapa yang begitu ini matak sim kuring banja pingah amar wada sudah pingah ke kiri-kiri itu dari selalu masalah nama tuh arti aina oke tidak kumaha aina pak caya gituan ayah deh wing mau daya gak hiji deh kemana jadi alhamdulillah kersana apun terkulan kuring kumawatun bila masyarakat sarewa disebutkan ketua pengurus wilayah ikhwanul balik di Jawa Barat aisyik kuring malai pengurus dan sim kuringnya urusan batur ngan iya waduh sim kuring dipercaya kunafatul ulama kudu mimpin pengurus wilayah para mubalik se Jawa Barat
Udah baju sih kebaik we lah. Coba di mati aku. Jadi alhamdulillah tahu yang dina beuting ieu teh ngaji naon da teu buku. Da naon ge miwara kasimpuy teh singkat tur padat. Pangarsa Pangarsa teh ulam saliraya. Abdi hayang kadok ka Bandung Pangarsa yai ka ieu wewengkon Cimpuri teh sabaraha. Lain sasuhun wae. Yey, fitnah yey. Tah ieu gara-gara siana teh ieu di dieu. Ai rieuh. Batak ieu teh. Ieu teh no jalan teh teh. Lari masak we. Ieu kelar nyakeun. MC sabaraha menit abi? Oh, atoi. Eda. Sawarna. Cing sedep apa poe hotel gore kakok eda lain. Oh, mesti aku. Mapai jalan satapak. Woi, dia gara-gara loba tensiana. Sok aku main gelo lah. Kudu jamaah we aya kakok. Edan. Hah? Tahu aja. Aduh, wes. Udah aja. Hah? Darah aing sok aing mah dah. Dua begini mau begini dah mau aing. Bangun ibu. Woi. Aku juga minta gelo di sana. Aing gusti nu aku gelo tidak mau dulu kamu minum. Abungnya aing datang ka direk silaturahim. Aya kemplangan aya. Bapak naik bantuan sia. Rame-rame kabok edan da cek anak dia yang edan cenah. Ojo eha. Ngali eha. Mulai kekeh. Terunan. Duda. Aing kabok lah. Teu bae ngaji mah gampang. Da beda lain beungeut ngaji ngumpulan wae mah. Beda aing beungeut andiri ngumpul ya. Sok, pokoknya di luhur kabeh. Harus saudara, aku rasakan tak punya istri, rasanya kesepian.
gela hiji ijah teu ngaji ieu teh ijah meli ku geugeuh bambu ieu ada nyawer bisa aku berarti nyawer ibu apa pribadi Sabina kela tinggalnya dek nu panjang nu pondok rasa nu panjang rasa nu pondok nu panjang Aisyah nu pondok kasar asuh naon deh Ampun Gusti nu Agung ieu budak apalan daripada nu panjang teu asup ka nu pondok bisa daripada nu panjang hese cenah teu hirup-hirup ka nu pondok nu penting naon sih kasar tah emu kana ka mana wae aji ka bawa ke tangga wae baik kepada aktris lah kan ini maksudnya mah kadinya sarua gitu jadi alhamdulillah jadi dina wengi ibu sadayana amin silaturahim ka ieu wewengkon kampung lemah tuhur kampung kirim mugi mudah-mudahan sakali deui sing kaberkahan ieu kampung amin wasilanaku ieu majlis abdi yakin karua kawasa abdi yakin ieu kampung bari sugih mugi kebah dipah rewel di Cidahu abdi yakin kanu kawasa mah pasti ningali nyorot malaikat roket jeung ati pasti nyatet kana hiji laku lampah ieu kampung laweng laras jadi simkuring di dia malo bahasa orang anu bade dicatur simkuring rek nyingkatkeun kana hiji perkara 5 perkara anu bade dihilakeun masalah tanpa harus ada masalah naon bieu teh masalah harus tidak ada masalah apa untuk siapa iya mah dengan dongeng kami mah balik ngaji dengan dongeng ibu lain tapi tadi di Subang baik nanyakeun ge guys ya jadi tadi pagi-pagi itu saya teh pagi-pagi teh saya teh habis dari Subang ya. Nah, biarin saja tidak menanya juga. Ya, pokoknya mah saya mah tidak menanyakan gitu. Gitu aja pokoknya mah. Jadi malam ini tuh saya mah ada ya jelas mau silaturahim saja. Silaturahmi. Kok dua-duanya sih? Ibu orang dia resep silaturahmi. Jawab tuh jujur. Silaturahmi. Akan lamun segaya mojo akan di dia abi berdi ridho kali panas salira ulah dapikeun ka ambek lamun simkuring tengah penting datang ka imah salira sama bojo salira geus masrahkeun ka diri simkuring. Ayo sari. Ayo silaturahmi teh naon? Aja ayo silaturahmi teh nepungkeun beudeng aja jeung beudeng aing sabaraha. Lahari oh salah kieu ceu. Nah atuh. Silaturahmi
gabungkan kalimat rahim mantana Allah jadinya alhamdulillah utawi segala puji dan mantana Allah Rabbul Alamin nu kagungan dia alam semesta alam Ar-Rahman Ar-Rahim mantana anu kagaduhan sifat sirrohim mata puji kagungan mantana Allah subhanahu wa ta'ala teu aya di zat anu manunggal mantana ning Allah subhanahu wa ta'ala laras jadi puji miwah syukur teh kagungan Gusti tapi nah jelema asa ai nah ai jelema asa panggagahna naon puji miwah syukur urang sanggakeun ka Gusti Allah ai puji jeung syukur kagungan saha nah atuh sakitu dilakukan diri sorangan disanggakeun ka Allah ya mungkin uihan mereka hati puji miwah syukur urang sanggakeun ka Gusti cing ari puji kagungan saha Gusti nah berpuji urang dibikeun ka Gusti Allah tidak tahu jadi aku kasih tahu ya jadi puji mewah syukur orang sok dibalik eta laras bahasa laras pak puji mewah syukur orang sami-sami sanggakeun ka Allah teu salah ngan urang tepat sasaran jadi puji mewah syukur dan padana anu kagungan mugia berkah keur urang sadaya tah sumiran awarna tina naon tina junjunan urang sadaya habibana wa nabiyyana Muhammad nah ciri cintana urang ka Allah kunaon ngalaksanakeun ibadah sok cirina cinta urang ka Kanjeng Rasul sok sholawat mata sok kecil loba maca sok lain panggung hideung sia guys iki kana panggung hideung selingan hayang selingan ieu jigana geus edan eling jadi hayang ada elingan eling jadi keur eling kalau rasa simpuring di depak di depak oh diamanatan ku Pak Kapolda kenahnya pengan sahabat santri Kapolri gagah aing baik ngayakeun oge jadi urang leungitkeun masalah anu tanpa harus ada masalah jadi lain datang ke Magadean hirup teh ieu masalah utak saeutik Bagade geus beak gade keunang kabutuhan seueureut beak sanggala kuduna niar aing pala lintar di bawah kieu mah bener urang ge jago segala rasa akan bahagia dan rasa akan merasakan nikmatnya berdampingan dengan baginda Nabi Muhammad. Betul. Ya, bukan bilang. Siap. Dirasa
ibarat namun orang datang tengah putih jeung rasa jeung jadi salaki nikmat moal. Ya. Siap. Sambungkan bahwa junjunan urang aya di tempat. Hate kaitkeun judulna di majlis zikir manakib. Urang sing bener-bener pagih jeung diri urang. Sing pagih jeung jeung diri urang, sing hafal jeung Allah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salat tangan di atas. Bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin Sing hate mah keunah. Leres. Jadi ngaji teh kudu jeunra. Sagala rasa insya Allah akan panggih jeung naon anu dirasakeun urang. Tah dinya karek kaluar puji teh saha? Allah. Anu wajib dipuji teh Allah. Jadi Allah teh pujieun dari ulah kembali urang ngakukeun yen harta sagala teh kagungan urang. Mata kade bisi salah. Sholawat sinarang salah urang sanggakeun ka junjunan alam. Lain kan disanggakeun, tapi mudah-mudahan sholawat sinarang salam sumira ka urang sadaya salah umatna di junjunan alam. Itu dibasa haeuna. Kartos bener karti banyak sudah bisa karti tuh lanjut siap oke. 5 masalah yang kamu hilangkan masalah baginda Rasulullah SAW. Ibu berpesan kepada kita, bukan karena ini tidak ada masalah datang ke Makadea ya. Ikiku sama kurang sadaya lah hirup rumikan di alam pawanangan ieu loba kasusah pada lamun hirup jeung riweuh. Insyaallah moal aya kariweuh lamun diri riweuh ku diri urang sora mana kariweuh gerak gancang leungikeun kunaon ala dzikrillahi tatmainul qulub. Selihat teh urang anteng teh jeung saha jeung la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah
abdi teu ridho ningali umatna Muhammad Gusti kocek dengek memeng tatulung ka salira sangka digubrakeun dunya na Gusti cek saha eta cek saha cek malaikat tunjukkan ke Allah Subhanahu wa taala naon sababna ngeri ningali umatna Muhammad kocek dengek minta ka Allah sangka dunya dan diturunkeun dijauhkeun balaina nah hamba ari Gusti tenang-tenang wae cek saha cek malaikat memberi wahyu eta teh di sini sanu malaikat memasian di sini cek malaikat nakon ka Allah cek Allah diwalar ya malaikat anjeun moal apa lain kaulah hari-hari teu merhatikeun ka umatna Muhammad leuwih sakeuih kaulah kawan heung umatna Muhammad barang keakan hidupna susah jeung susah lain tanda arti kaulah teu dek pikeun ieu rezeki ke umatna Muhammad kaulah teu ridho lamun umat kakasih kaulah nepikeun ka kocek dengek umatna Muhammad nepi ka ceurik melan hayang hartana digampangkeun ku kaulah cek saha cek Gusti bajan teu dari umatna Muhammad bajan teu jadi umatna Kanjeng Rasul subhanallah walhamdulillah Allahumma shalli Allahumma shalli wa sallim maka disitulah akan terpancar dalam kenyataan Rasulullah SAW begitu besar andil demi kasih sayang. Maka ketika beliau akan meninggalkan alam dunia, apa yang dia katakan? Ummati Jibril, ummati Jibril. Allah akbar. Serius aja supaya balik ayah bakal gen. Nalika eta Jibril anjeunna dongkap mayun ka Kanjeng Rasul ningali pamunteun Kanjeng Rasul maena malaikat Jibril geuleuh anu biasana pamorna bersih bercahaya kalintang gagahna tapi wangkit harita eta malaikat Jibril pamunteunna geuleuh lir ibarat manggih ka reuas anu kalintang susah reuas ta kasih. Halo. Halo. Ayah. Bisik berbatas ini. Benar, Ciro, benar. Eta kumaha tah? Nalika umatna, nalika Kanjeng Rasul akhirna nakon, wahai Jibril. Sejatuh maros kaulah kagambaran salira kunaon eta pamunteun kuatna. Geuleuh. Cak terus sakitu hideurna. Malaikat Jibril nawalar, wahai Muhammad, apakah engkau ingin tahu apa yang aku rasakan pada saat ini? Katakanlah sejujurnya, jangan ada dusta di antara kita. Ya iyalah, dari ibu dan bapak lalu di rumah tangga jangan ada dusta di antara kita. You understand? You understand? Artinya sawah. Jadi ibu jeung bapak oke, jangan ada dusta di antara. Jangan ketika lagi pandangan pertama awal aku berjumpa. Cici. Kalau mau dititah, eleno. Ayo dititah bilang sorangan. Ibu nikah. Maka ketika awal pandangan pertama yang diucapkan dalam bibir begitu indah terhadap seorang istri, ketika datang bulan begitu indahnya seperti wajahmu begitu indah.
Wah, biar itu. Dari gitu, bener. Sok si Akang baheula, Kang Asep baheula kumaha? Kan gitu. Kumaha ayeuna? Kita jong salting Aisyah kan heuleuh. Beres. Inilah yang baginda Rasulullah SAW tidak diharapkan seperti itu umatnya. Kanjeng Rasul itu begitu, subhanallah. Dia itu sampai bobok, apal bobok. Tidak paha sini Aisyah, subhanallah. Masuk Pak, Mas Taka tidak paham jadi calon ke bojong masuk. Aisyah pemajikan sesalaman karena kebetulan masuk karena Allah Robi. Iya surga. Tanya teh nyambung umat Muhammad deh. Ngaku umat Kanjeng Rasul, tapi ketika sang suami ngodakeun kokoda. Kokoda kamu teh. Karena nanti cek urang Mas Tuhur, cek urang Bandung mah eta teh. Kanjeng Rasul mah ieu mah kumaha ibu salaki deuk angkat surga geus nampe pahala geus datang nalika salaki deuk angkat gancang pokok salaki rawel dedegkeun kana bibir bengkek blekok yo cium malaikat ngabagikeun eta rahmat banggana ka umat Kanjeng Rasul. Bacan udah ayam papanana. Dasar Kang Ohang teu naik jeung uing. Bae bari tong naik. Ibu. Masalahna eleh ganteng aing lamun naik Kang Ohang. Cius ya. Lamun Kang Ohang naik aing eleh. Eleh sagala rupa masalahna. Eleh pemajikan anak. Uing mah masih kene hiji di iman we Allah. Hiji abi mah sumpahku di rokok. Kami malah alhamdulillah demi Allah Bu. Pun bocor di rokok hiji. Hah? Nambah? Juga anak tua nambah. Jadi lamun urang ieu mah anu tadi nambah. Anak tua bari nambah. Jadi ketika eta Kanjeng Rasul nakon saha? Malaikat Jibril. Cek malaikat Jibril Muhammad, apakah perlu aku mengatakan kepadamu yang sesungguhnya Muhammad? Kumaha tah cek Kanjeng Nabi Muhammad ngomongna? Wahai Jibril, sawajibna jeung sakuduna naon anu ku aja ditingalikeun? Muhammad, kaula ningali hiji perkampungan anu pinuh ku sagala perkara anu madak jadi balai. Oh gitu. Cek cek Kanjeng roh. Terus aya deui teu eta Jibril cek saha? Cek Kanjeng Rasul. Tidinya Kanjeng malaikat Jibril teu daek ngajawab pertanyaan terakhir. Kunaon anjeun Jibril teu daek ngajawab anu terakhir? Muhammad, kaulah terido lamun kaulah kudu tompol anu saujatna naon anu kajadian jeung paris jadi kajadian ya. Jibril tong aya nu disebut salindungkeun kunaon jeung aya naon atuh sabenerna Jibril. Nalika eta Jibril terus diselak tiga orang kan jadi salaki balik di mana jam sakieu karek datang ke laras tengau SMS murudul deui kalau jadi salaki Pak di mana karek ge inggah sababaraha menit di SMS deui Pak di mana karek sabaraha menit deui Pak di mana jawab atuh
Masya Allah. Salakina teh dah jika orang lemah suki teh dah sieuna ku pamajikan teh. Aya kusina salah pamajikan teh. Kae teh teueung anjung. Deh. Akibatna naon lalaki teh bukan anjung. Dari mana-mana oge sieuna ku awewe teh bukan ka. Kumaha malaikat Jibril akhirna tombol nyaritakeun Muhammad lamun anjeun keukeuh peudeukeun ku kaula dibejakeun anu saujrana dangukeun ku anjeun Muhammad. Naon sababna kuit banget teu kaileukeun kaula teu ridho lillahi ta'ala lamun ningali umatna anjeun Muhammad yen ternyata dauhkan dawuh Allah yen itu neraka jahanam eusina umat anjeun Muhammad. Sabrak ngabing berita eta ti malaikat Jibril. Ampun enak banget kasebakna Kanjeng Rasulullah. Begitu ngabing eta malaikat Jibril yen eta neusina neraka jahanam teh pibalikeunna. Dibalik-balikeunna eta umatna ku anjeun Muhammad kumaha caritakeunna pingsan harita ke jedah naon sababna kaget naon kaget naon kaget ku sabab jeung malaikat Jibril yen eusina neraka jahanam adalah eusina umatna Kanjeng Rasul. Nebikeun ka pingsan bayangkeun Bu. Pak eta Kanjeng Rasul nebikeun ka pingsan cacak karek kuping ngadangu yen calon eusi neraka umatna. Allah. Cing kira-kira eta Kanjeng Rasul karek kuping ai urang kumaha Kanjeng Rasul? Kumaha eta Kanjeng Rasul diusapan. Diusapan ku saha? Ku malaikat Jibril. Dedeh Muhammad ku nyaah-nyaahna anjeun ka umat. Dedeh Muhammad ku saking nyaahna ka umat. Nepikeun ka kusip kuing dibejakeun gara-gara ieu jahanam eusina umat anjeun nepi ka pingsan Muhammad. Begitu muga eta dina sadarna ditaros ku saha ku malaikat Jibril. Kunaon anjeun Muhammad nepi ka pingsan? Jibril teu ridho lillahi ta'ala lamun umat kaula eusina neraka jahanam. Kaula teu ridho Jibril. Cek saha? Cek Kanjeng Rasul. Cik eta Kanjeng Rasul nepi ka kitu-kituna inget ka urang ari urang kumaha ingat teu ka Kanjeng Rasul. Ingat tidak orang ka Kanjeng Rasul. Kunaon cara ingat orang ka Kanjeng Rasul? Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Tidinya aya cuktakeun urang sadaya aya contoh urang sadaya dina tubuh Kanjeng Rasul. Naon? Uswah anu kalitan saena. Makanan gubrak da Kanjeng Rasul kana dunya. Innama bu'istu liutamima makarimal akhlak. Dieu Kanjeng Rasul tetelakeun nawiskeun yen urang dieling junjunan lain dina hati lahirna baginda Rasul tapi nu dieling ku urang sadaya naon laku lampah anjeunna kardas. Jadi nu dieling teh naon teh laku lampah anjeun inna ma bu'istu liutamima makarimal akhlak. Jadi nu dielingkeun ku urang sadaya nu dieling ku urang sadaya teh naon? Hiji sifat jujurna anjeunna, dua sifat fatona anjeunna, dua sifat amanah, tilu opat sifat tabligna. Ieu konsep urang sadaya, peukeun urang sadaya nu disebut naon? Cangkaruk mul cangkaruk. Ayeuna cira. Makana ceuk Kanjeng Rasul ingat lamun banget urang sering kacepretan ku abdas maka apapun yang dari kesusahan orang baris beres lamun orang sering abdas kami
dasar hideung-hideung na urang oh udah sakumaha hi tadi teh atuh biasa we atuh sakumaha kita tong hideung teuing atuh sakumaha ya kalau sering kena air wudhu maka cahaya akan sakumaha hideung oge beda hideung cakutrek jeung hideung tilas da sanes teu so bayangkeun ku ibu jalmi anu kasep anu keuna wasuhan wudhu jeung anu tah kasepna akan beda harus bercahaya abdi teh namina teh kata geus pondok wae lah tong panjang-panjang teh daripada panjang mata film sabeun pinyerieun minggu pondok tapi ni aja mending nu pondok panjang nu pondok teh nu penting mah rasa tadi oge gurih-gurih saur bangsa ya jadi naon pertama iya ayat kisah iya ayat kurang anggap lah si Jaid karena si Jaid lah Jaid si Jaid sebab kamu lah asep atuh iya atuh udin ayah kene boy ayah kape di ho sing bagja lamun urang kasebut ku kiai kasebut ku ulama maka jadi berkah singkat tamang kami sep we lah anu tereh ayeuna aya deui aya tata aya tata mana tata ngaco eta ceritana siana lah ayeuna gara-gara siana rungkad ayeuna ngariweukeun jadi lamun aya siana ide teh rungkad eta siana caritana siana teh bro di curug bro di patu kalaya di tengah naonna eta siana teh esting imahna mewah 5 tingkat sabaraha tingkat 5 bantuan atuh ame meunah jadi bantuan sampai sorangan sok dari mana-mana oke bantuan mana ya jadi singa lamun nu di luhur jadi nu di hadap sok eueuh dan nu di luhur ungked nu di hadap ati dong kumaha capek moal sampai menang teu nya Pak nu balang nu saipang nu di handap nu di luhur ibu maksa cingkuring mah nu gede anu ngaragaji sok anu di luhur di kituan di handap itu meunah teu nyamu di luhur kitu di handap kitu jadi moal capek moal ini sapu naon mana kembalilah aing tebak
mobil lagi mewah hiji oh kumaha we naon deui Ferrari oh naon deui apa itu ujian main kan ujian main gitu wati-wati edah kami orang lemah lemah lewat gelis kawati-wati sabab naon eta dirinya siana nu akhirna poho kana wiwitan poho kana kemah wani yen harta teh disaha asana deuk balik deui ka mana siana kabeh jogeun ku waswisu-wisu siana hatena dikilik-kilik sakan robah tina pamadeganana ceuk nu akhirna eta setan musik-musik kana tenang siana ceuk si setan yana lamun anjeun ayeuna daek kaprak-kaprakan tengah peuting daek ka diskotik iya nanti dinya anjeun baris menang kenikmatan dunia kumaha rasana dunia iya cek si setan teh dikewek-kewek katena terus siana cek jawab siana nah kumaha ai diskotik cek setan iya mah setan begitu indah yana eta si Mariana nu akhirna kawita kungarana diskotik nu wae diskotik apa urang diskotik tah diskotik teh anu tengah putih nu kituan teh nu kieu oleh luar leor mapai sawah kata pagi itu malah ibunya mapai sawah luar leor mapai sawah dos kapal berapa tahu eta siana nu akhir laon ti sore balik buka pintu kasumunakeun pamajikan anak karek beres salat subuh singkat carita eta siana geus bingung pamajikan siana geus bingung teu magi tungtung naon salona siana unggal poe balik subuh tidis kok bahauna bau mano osok lagi masih kene gitu aya pemuda resep gitu aya alhamdulillah si Ella ku majlis dikir malam lamun deuk mabuk kan masih kuy mah atuh Pak lamun lalaki lamun teu mabuk goreng aya Pak Kapolsek aya Pak Kapolres bingungan ku Simpuri naon salona ibu Pak Kidul 125 di Simpuri tukang bobok, tukang kalpuk, tukang ngabukaan androk dikumpul ke di pesantren ku Simpuri alhamdulillah eta tukang mabok, tukang gelut kabeh dikumpul ke ku Simpuri eceuk Pak Kapolsek ai Pak Kiai nanaonan beut ngumpulkeun tukang mabok Simpuri Pak Kapolsek tahukah tidak saya mengumpulkan orang-orang seperti itu saya tidak tahu Pak Kapolsek izin dia akhirnya Simpuri pas beli ngawas duit teh aya di naon dibeli teh gara naon karena minuman
sedangkan cek Allah sisa jalma anu beulit jeung anu sarung simkuring dia nekat ke Gusti anjeun leuwih uningan naon sababiana kaulah kieu cek Pak Kiai ini gimana kok Pak Kiai sendiri Pak di rumah Pak Kiai ini adalah pelopor untuk menjaga negara kesatuan Republik Indonesia tapi kenapa Pak Kiai Pak izin Bapak tahu tidak apa yang saya tidak tahu ya nanti tahu apa yang akan saya lakukan simkuring kontak reng-rengan terusan simkuring anggota BIN kontak akhirnya kumpul anggota BIN minum mau cek simkuring melihat nyami luar tuh mabok ini mabok jaga ayah jaga ayah seur ayah nu halus jaga kumaha tah eta si Yana begitu balik pamajikan anak kumaha nyeri hati beurang jeung penting ditinggalkeun akhirna kumaha si anak pamajikan anak minta cerai Papa aku udah tak tahan lagi Pak aku sakit Pak setiap hari engkau selalu bermain wanita apakah engkau tidak menghargai ketika engkau hidup susah engkau selalu berbicara kepadaku doakanlah aku supaya jadi kaya tapi Bapak mau lagi sekarang harus setuju upload kaya lalaki anu tara ingat kana wiwit kesangsara ka pamajikan kita doa geus beunghar geus aya geus maju ka pamajik anu naon anu ngadoa sedangkan doa pamajikan itu mustajab maka jangan melantarkan menyakiti hati seorang wanita betul jangan kau sia-siakan wanita itu tangisnya seorang istri tangisnya tidak dari surga jangan kau campakkan seorang wanita itu istri jagalah jangan kau jagalah lentera pokoknya mah intinya sakitu luka dua tong boga ninggalkeun sok hiji naon lobakeun wudu luka dua lobakeun sok luka tilu lobakeun luka opat lobakeun maca Quran luka lima lobakeun ngado insyaallah hilang masalah tidak harus ada jadi diambil ditipsan itu nu terakhir intinya simpuling dari silaturahim yang nyebutan ingat perbanyak dua jangan sekali-kali meninggalkan tiga jangan sekali-kali meninggalkan keempat jangan sekali-kali meninggalkan Al-Quran 5 jangan sekali-kali kita meninggalkan untuk berdoa insyaallah hidup akan berkah amin ampun dan kasun jebar mana mudah-mudahan mendak deui lalakon masih panjang jaga buah insyaallah berkah nyamu bari ngapunten Bapak bari ngapunten apunten kasun mung sakitu wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh